Ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Nabi salamu alaika, salawatullah alaika. Sebalik deh enggak? Ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habib salamu alaika, salawatullah alaika. Mun hoyong dihampura dosa, diasihku Allah Ta'ala, syaratna manung ayah dua, didawuhkeun Allah Ta'ala. Mun hoyong dihampura dosa, diasihku Allah Ta'ala, syaratna manung ayah dua, didawuhkeun Allah Ta'ala. Ya Nabi, ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habib salamu alaika, salawatullah alaika. Mun hoyong dihampura dosa, diasih ragu-ragu deui bayana sabalik deui ya Nabi.